wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu syafiqu wa ilah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi ayatil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayat. Bersama pimpinan Pondok Pesantren Al-Ihsan anu kusi kuring sangat dihormat, para dewan kiai Pesantren Al-Ihsan, keluarga besar Pesantren Al-Ihsan anu kusi kuring sangat dihormat, dengan panitia penyelenggara peringatan Hari Besar Islam, peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anu kusim kuring sangat dihormat bersama Bapak Kepala Kelurahan Desa Karangmega, kami para staf, oke ibu-ibu, bapak-bapak, para santri, kali para alumni, anu dinasahkan para mitos hayati wawon pesantren, anu sampingan niat paling ikhlas, daya sanes kembali dibutuhkan senjata iman, kuatan iman, karena dilahirkan Nabi Muhammad sadaya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Harus dimuliakan sama dihormat. Kalian mudah-mudahan selalu yang dimuliakan sadaya. Lamun dipayun urang sami-sami manjat tujuh kali syukur ka Allah anu parantos ngasihkeun ka urang sadaya nempelkeun di tempat anu mulia mungguh pandangan anjeunna. Oge rahmat kami salam, mudah-mudahan salamina dilimpah curahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dikatakan juga keluarga dan para sahabatnya, kepada tabiin kali para mentor tabiin sadaya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, dina isaan bisa dengan saat juga kali orang tahu simpuli biasa tepan saya ini satu akan mancat
anu insya Allah sapatah dua kata dikapayun dan lampung dipayun singkuri berjamaah hidupkan salam silaturahmi, salam tahiyatul Islam kepada santri, kepada kaum muslimin muslimat, khusus ayat di wewengkon kampung naon itu, kampung Ciparai, upama punya cadel mengsal kampung Ciparai, desa Karang Menjak, Karang Pamikat, saya Simiguri dipangkat Pak pimpinan umum pesantren Al-Ihsan Karsana dulu salah sana Simiguri ketimur kedah ngobrol kena ilmu dipayunan ahli ilmu margi terkomplek pesantren saking kusimkuri yakin ayah ngadorong kasimkuri ngawangkongkeun ilmu di ahli ilmu masuk ikhlas narimakna margi tos pada kahubungan teka asup ahli ilmu selesai dinali lamun sarebu kali dibacakan, diterbikan, etak kene tapi geus ngarasa bosan selesai dinali teka asup ahli ilmu jelema nu ngadenge sarebu kali etak kene dibegikeun tos ngaraos bosan Taitan mendorong memotivasi kasimkuri sehingga simkuri kumawantun sasamin dipalingin wargi sadaya khususnya keluarga besar pesantren Al-Ihsan Karsana Al-Mukarram pengarasa dulu Kiai Haji Toha anu simkuri sana dihormat kalian ayeuna sauna itu kira sehat kurang doakan kurang mudah-mudahan anjeunna singa sehat singa ayunan deui urang sadaya dipanjangkeun yuswa bari barokah amin ya rabbal alamin. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dina ieu saat kurang sadayana insya Allah sejata iman wadah iman karena dilahirkan anak junjungan Tuhan sadaya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam anu kempal di diri simkuring yakin ia kegiatan peringatan maulud Nabi diisi jenis kegiatan ahli kegiatan di kandang mulia insya Allah margi ruti Bapak memperingati kelahiran Nabi teh maulidan rupa-rupa kegiatan anu dianggapna menurut versi menurut budaya di tiap daerah. Kalasan versi diulang, budaya diulang, khususnya ulang Jawa. Peringatan Maulud Nabi, peringatan Isra Mi'raj Nabi, jenis kegiatan anu sok diangorna teh sok disebat pangaosan, atanapi pengajian. Eta nu sok dianggo kegiatanana forum agung acara anu mulia payus secara sebutan disebat lagi pengawasan
Ari pengawasan teh sugan teh bahasa ari PT pengawasan teh pengajian teh hiji bahasa nu sok digunakeun kana barang nu berharga kitu sanes. Lamun ulang ningali menang barang nu berharga naon anu kaluar tina lisan urang, oh ieu mah pengawasan, oh ieu mah pangajian gede, oh ieu mah hargaan hati. Di mana perkara nu berharga, perkara nu mahal, sok bahasakeun teh pangaosan, hargaan gitu nya. Ieu kegiatan nu dianu kegiatan peringatan Maulid Nabi di Pesantren Al Ihsan ngahadirkeun mubalik di bulan paling ditu Garut keneh nganjing cacat Garutna di selatan malih sini ke pengerasa hulu itu terlepas yang teh biasa nama urang kota diangkir ke kampung hari itu urang kampung diangkir ke kota. Subhanallah pengerasa hulu ikhlasnya simpulang kedah ngobrol ke ilmu dipayungan anjuran. Subhanallah ngantah kita ya nuna motivasi nama sok ikhlas ahli ilmu sok sanaos sering mungkin kena dicarioskeun kusim kuring bisa mungkin didugikeun di dieu ku pangaresa wargi sadayana naon sababna ieu forum disebut forum agung acara anu mulia jenis kegiatan anu dianu memperingati Maulid Nabi disebut lagi pengawasan hargaan nilaian eta bahasa teh eta keneh pangadisebut hargaan pangadisebut pengawasan sabab dina acara anu kieu ayana tanbih sareng ta'lim. Naon ari tanbih pangeling naon ari ta'lim papatah ta'lim papatah keur saha keur nu teu nyaho ari tanbih panggeuing keur saha keur nu paroho simkuring sanes sejabade ta'lim papatah dan buku ieu teh aya di lokasi di komplek tempat ilmu. Tapi insya Allah simkuring bade nyanan kadua udah gunakeun ieu acara tamat tanbih ari tanbih mah pangeling kesaha dan pokok ari urang manusia ari manusia teh geus diklaim mahalul khoto wanisyan tempat pokok tempat salah manusia nu bener lain nu teu pokok manusia nu bener lain nu teu salah manusia nu bener lain nu teu salah dan manusia mah tempatna salah tapi manusia nu bener nu sadar karena kesalahanana di mana berbuat salah manusia nu bener lain anu teu poho dan buku manusia mah tempatna poho tapi manusia nu bener anu sadar karena kepohoanana di mana dielingan digeuli wargi sadayana sok mudah-mudahan ieu sejanten pangling ka urang tina kapohoan duka urang ieu mah ngan urang ditu di lemur simkuring nu ngaran panyakit poho terutama poho kana pambalikan naon pambalikan anu tilu hiji nu sok kahilapkeun teh pambalikan roh dua nu sok kahilapkeun ku urang teh pambalikan jasad nomor katilu pambalikan amal pagawean eta teh sok kahilapkeun duka ku urang dieu ngan ieu mah urang kidul we urang kampung Baulisu ngan jigana urang kota ge moal beda
sok hilangkeun ku urang teh sok hilang kana pangbalikan. Hiji sok hilang kana pangbalikan roh penyakit di urang. Kamana pangbalikan roh? Walanana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Begitu roh diumarakeun ka dunia, ditiupkeun kana beuteung mah ngahiji jeung jasad disambut jeung di kampung mah kutung keban bersatu jeung jasad. Si horeng eta roh teu aya anu cicing di dunia lila. Sadayana barang datangna nuntut balikna ge nuntut. Kamana balikna? Paribasa mulih ka jati kanu maha suci nyaeta roh. Nomor kadua urang sok kahilangkeun pangbalikan jasad. Kamana mulana? Ka asal. Ari asal jasad di mana? Dina tanah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Dina tanah kaula nyiptakeun jasad aranjeun, kana tanah kaula ngabalikeun deui jasad aranjeun. Kunaon jasad dibalikeun kana tanah? Da puguh asa diciptakeunana ku Allah dina tanah. Kahilangkeun urang aya jelema nu abadi di dunia jasadna teu dibalikeun kana tanah. Salaki cinta ka pamajikan nyaah ka pamajikan, pamajikan cinta nyaah ka salaki. Awak bulan dimemenan, diusapan, dipiara, geletuk weh maut, pisah raga jeung nyawa. Roh ulang ka Rabbul Alamin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jasad ulang kana taneuh ka asalna, da puguh asalna tina taneuh. Si horeng teu aya anu lila di dunya teh, teu aya nu abadi. Eta balikna nuntut dadantangna ge teu bareng. Eta teh sok kahilangkeun ku urang. Jika nu moal parahe, jika nu moal barali, jasad bakal balik, roh bakal balik. Sok hilang kana panggulihan penyakit urang. Nomor katilu sok nempel di urang ngendap penyakit pokok kana pangbalikan amal. Sakadahe we pagawean teh. Kamana pangbalikan amal? Walanana laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Amal mah balik kana diri, amal alus manfaatna laha kana diri balikna. Amal anu goreng nu dilakonan ku urang di dunia alaiha maktasabat bakal balik kana diri. Mudah-mudahan pengawasan ieu jan tentang beh pangguling pameling kamoga sadaya. Amin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Muji diperingati ku urang hiji peristiwa besar dalam sejarah umat Islam pada khususnya dan sejarah umat manusia pada umumnya. Peristiwa anu terjadi di negara Arab Saudi belah kulon urang, tempatnya di bawah Jabal Qubais di pinggir pasar Sugle, tepatnya pukul 4:30 subuh, jatuh pada hari Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal, besok disebut Maulud Quran.
tahun 570 hiji Masehi. Islam can aya tahun dan Hijriah behiu. Peristiwa eta peristiwa lahirna seseorang. Cabang bayi mulahir waktu eta di seorang ibu Siti Aminah ramana Abdullah 13 saudara putra Abdul Muttalib hasil pertikahan sareng Siti Fatimah binti Aminah Al-Mahjubin galuh putra 13. Jadi lamun museur putra ayeuna hari tage loba nu loba budak. Abdul Muttalib galuh putra 13. Hiji Abdullah putrana hiji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasil pertikahan sareng Siti Aminah Al-Jubriyah binti Wahab. Nomor kedua Abu Thalib. Di Abu Thalib lahir 4 putra. Hiji Thalib, 2 Aqil, 3 Ja'far, 4 Sayyidina Ali. Disebut Abu Thalib karena putra kahiji namina Thalib. Asli nama sanes Abu Thalib ngan kunyahna Abu Thalib. Nu katilu Abu Lahab. Abu Lahab putrana 3. Hiji Utbah, 2 Utaibah, 3 Muqtir. Nomor kaopat Hajjah tegaduh putra. Kalima Muqsam kagenep Muqawim aranjeunna tegaduh putra. Teras Sayyidina Hamzah gaduh putra nan marawat waktos Ali. Teras Abdul Ka'bah, teras Jubair, teras Haris, Sayyidina Abbas gaduh putra 2 Fadil sareng Abdullah nu gaduh julukan Ibnu Abbas. Teras Al-Haris gaduh putra 7. Tina 13 bersaudara waktu lahir Nabi nuju meneng mung 4. Ramana ku anjeun Abdullah parantos teu aya. Nu nyesa 4. Hiji Abu Thalib, 2 Sayyidina Hamzah, 3 Sayyidina Abbas, 4 Abu Lahab. Kaeta mah aya keneh waktu Nabi lahir. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kelahiran Nabi anu terjadi tanggal 12 Rabiul Awal diperingati urang, malah sanaos hasilih muludan oge masih diperingati urang Jeparayu. Itu sasilih mulut sanes. Mudah-mudahan mi'anud karena peristiwa tanggal 12 Rabiul Awal saleresna sanes eta wungkul anu terjadi nu kaalaman ku Kangjeng Nabi. Tapi peristiwa 12 Rabiul Awal termasuk aya sejarah penting anu kudu dipieut ku urang sebagai umat Islam, nyaeta ngawitan anak Nabi cicing di tempat baru alias Nabi dugina hijrah di Mekah ke Madinah Al-Munawwarah al-Mu'assalna Yasrib. Itu tepatnya pada tanggal 12 bulan Rabiul Awal sami tanggal sareng bulan sareng tanggal bulan kelahiran Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nu benten dinten wungkul upami lahirna mah dinten Senin
upami hijrah mah dugina Nabi di Mekah ka Yasrib ka Madinah ngawitan Nabi nempat di tempat anu baru nyaeta dinten Jumat tanggal 12 sasih Rabiul Awal sekaligus ieu dua peristiwa penting yuk urang emut urang sadayana. Hadirin rahimakumullah, ngalangkungan sabab doa kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam 30 hiji generasi di Nabi Ibrahim kan Nabi Muhammad bejana di Quran menurut tafsir Jalalain mengenai Al-Baqarah 128 Allah menjelaskan doa Nabi Ibrahim bahasana kieu Rabbana wa ba'ats fihim rasulan min anfusihim minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim. Ya Allah, mugi Gusti ngutus seorang utusan di kalangan keluarga, di kalangan mereka, di kalangan ahli turunan abdi, anak cucu abdi, yatlu alaihim ayatika, anu macakeun ayat-ayat Gusti, wa yu'allimuhumul kitab, jeung ngajarkeun kitab-kitab Gusti, wa yuzakkihim, jeung ngabersihkeun umat. Saurna wa qad istajaba du'a'uhu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, diijabahna doa Nabi Ibrahim nu eta kulahirna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 30 hiji generasi abad Nabi teka hitung lilana di Nabi Ibrahim ngadoa mun teh mah doa eta aya ahli tafsir sebahagian menyawekeun diijabahna lewat dilahirkeunana kanjeng Nabi Muhammad. Kembali ka urang Nabi sanes, Rasul sanes, doa ayeuna hayang diijabah isuk kitu pagawean urang Cikuray. Nabi sanes, Rasul sanes, doa penting ieu diijabah hayang isukan, hayang engke, hayang pokpe. Nabi Ibrahim ya Nabi ya Rasul Khalilullah gelarna ngadua waktu eta diijabah ngadua Nabi Ibrahim kulahirna dilahirkeunana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina sejarah kasantri dina hulaseh nu yakin juz kahiji hidup menakar wayat rasul nasabuhu bi Ismail ni Ibrahim itunya ittisal tepung nasabna kanjeng Nabi Muhammad ka Nabi Ismail bin Ibrahim hartosna teu ka Nabi Ishaq dan Nabi Ishaq mah di pojok nu kadua di Siti Sarwa. Nabi Ibrahim di pojok anu namina Siti Nabi Ismail di Siti Hajar. Tadinya ittisalna kanjeng Nabi Muhammad. Insya Allah santri mah katalar geura urang ittisalkeun sing dugi ka Nabi Ismail. Yang santri ini santri Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muttalib, Muttalib bin Hasim, Hasim bin Abdul Manaf, Manaf bin Qusay, Qusay bin Kilab, Kilab bin Murrah, Murrah bin Ka'ab, Ka'ab bin Lu'ay, Lu'ay bin Ghalib, Ghalib bin Fihir, Fihir bin Malik,
Malik bin Nador, Nador bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudor bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan bin Adi bin Adad bin Hamyasa bin Salman bin Bintah bin Sahil bin Jamal bin Haidar bin Nabi Ismail bin Nabi Ibrahim alaihi salam. Tak mustosna ittisolna kanjeng Nabi Muhammad ka Nabi Ismail bin Ibrahim. Wa sadayana Nabi Muhammad ku Allah diutus ke alam dunia, lahir di tengah-tengah umat manusia. Ieu teh suatu anugerah ti Allah anu kalintang agungna. Lamun tadi doana Nabi Ibrahim di surat Al-Baqarah 129 kitu unggalna, di surat Ali Imran ayat 144 wa Allah didawukeun laqad manallahu 'alal mu'minina id ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Itu surat Ali Imran ayat 144. Kunaon Nabi Muhammad diutus ku Allah ka muka bumi ieu walranana urang leuna keur memeres karusakan sakitu. Mudah-mudahan urang ngemut kelahiran Nabi anu ayeuna dilaksanakan di pesantren Al-Ihsan ieu sehingga buahkeun kana makin kenangna urang wawuhna urang apalna urang ka Kangjeng Nabi saha ari Kangjeng Nabi Muhammad. Namun pakna urang supados kenal supados wawuh ka Nabi sabab aya bahasa tak kana cinta kalau tak kenal moal aya cinta untuk wawuh mata sing wawuh heula sing kenal heula saha Nabi Muhammad kakarek mun geus wawuh bakal cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Saha Nabi Muhammad walranana Rasulullah ila kafatal linnas, utusan Allah, suruhan Allah keur kabeh manusia nu aya di alam dunia ini. Eta Nabi Muhammad. Naon ari Rasulullah bahasa Arab, mun jeung bahasa urang Cikuray naon delegasi aparatur kepengurusan Allah di muka bumi nu ngagas jeung tanggung jawab Cikuray kepada David tuari karena salah mah karena bener depan bisa ngeret karena salah masuk saya ke padahal lain dihajar pohon. Nabi Muhammad teh Rasulullah ayo Rasulullah teh delegasi aparatur kepengurusan Allah di muka bumi anu ngagaduhan fungsi tugas jeung tanggung jawab. Namun fungsina Rasul walranana liudhirul haq supaya nembongkeun hak ngadohirkeun hak kebenaran. Kunaon pangna dipiwara ngadohirkeun sabab hak nyumput sajaja Nabi lahir. So kunaon hak pangna Nabi dipiwara ngadohirkeun sajaja Nabi lahir, Nabi diutus, hak nu ngaran kebenaran nyumput di hadapan jelema loba. Kunaon nyumput aya nu nyumputkeun saha nu nyumputkeunana jelema anu teu bertanggung jawab nu disebut ahbar sareng rubban. Naon ari ahbar? Para ulama jelema nu nyarahmo nu arahli kana kitab Taurat
sateraacan Quran. Para ruban jelema anu palalinter anu arahli kana kitab Injil, para rohib, para pendeta, ahbar jeung ruban anu garis pulus, anu geus gabung berselubung jeung para pemimpin dolim, penguasa duwijana, para pejabat sesat. Anu cara rade ngomongkeun hak, tadina mah bentes ngomongkeun hak teh teu beda we ti anjing herder, bentes ngagogogna pas di alungan gula jadi mosong tina gog jadi wop. Da geus di alungan gula awalna mah bentes ngomongkeun hak teh ngan kulantaran dibere aamis jadi weh cara teh tina halal jadi haram halal. Pagaweanana yuhilluna ma haramallah wa yuharrimuna ma ahallallah, ngaharamkeun perkara nu dihalalkeun ku Allah, ngahalal jakeun ku anjeun Muhammad. Hei ahlul kitab, ahli kitab nu palinter kana kitab, ahbar jeung ruhban di poeta ahlul kitab kuno. Tapi menggarisna garis pulus lain garis lurus. Mun ayeuna mah bahasa ahbar ruhban teh keur ahli kitab Quran mah mama, kiai, aceh, ustad itu we. Lamun lakuna jika nu harita bertindak jadi arbab mere fatwa ka manusia bertentangan ke jeung hak, eta teh disebut ahlul kitab Quran, ahlul kitab modern. Nu harita ahlul kitab kuno da baheula kana aya lakuna sarua tindakanana jadi arbab mere fatwa ka manusia, fatwana bertentangan jeung hak jeung kebenaran. Berte terjadi karuksakan kumaha hate manusia jeung lampah manusia lamun geus diruksak bima kasabat aydinas, gara-gara laku manusia nu teu bertanggung jawab di poeta. Manusia aya di alam patah 568 tahun saatos Nabi Isa diangkat ku Allah. Kunaon pangasih kuring ngabahasakeun diangkat karena saur Allah sayunazzilu fikum Isa ibn Maryam, kaulah engke bakal nurunkeun di tengah-tengah aranjeun Isa bin Maryam. Wa ma salaluhu wa ma qataluhu walakin subihalahu. Isa teu dibunuh ku Yahudi, Isa teu disalib ku Yahudi, tapi nu dibunuh jeung nu disalib ku Yahudi adalah Isa imitasi, bukan Isa asli. Sayunazzilu fikum, nanti kaulah bakal nurunkeun di tengah-tengah aranjeun manusia. Nabi Isa diangkat ku Allah 558 tahun alias 600 kurang 1 tahun di teu ayana Nabi Isa dugi ka lahirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saur Allah ala fatratin minar rusul, dina kaayaan ini kita putus di para utusan Allah. Allah ngirim utusan didinya manusia terjadi kausakan rusak manusia, tapi Allahnya dengan ka manusia. Saur Allah qad ja'akum rasuluna, geus datang utusan kaula Muhammad, yubayyinu lakum ayati, anu bakal ngajelaskeun kana syariat Islam.
antaqulu yaumul kiamah supaya anjeun teu ngarongong isukan di poe kiamat nalika disiksa ku kaula maja'ana min basir wala nadir supaya maraneh teu ngomong teu pernah datang Gusti ka abdi anu mere beja pikabungaheun anu mere peringatan ternyata faqad jaa basirun wa nadir geus datang mere kabar mengagumbirakeun jeung anu nyisieun mere peringatan ka abdi kabayang ruksakna manusia di poe eta. Nah, datang we, lahir we nabi diutus ku Allah. Nu tadi disumputkeun hak kebenaran ku manusia nu teu bertanggung jawab nu disebut ahbar di Quran, ruhban di Quran bahasana. Di surat At-Taubah ayat 31 tingali bunyi santri jeung bujang santri ittakhadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba manusia di poe harita geus ngajadikeun ka para ahbar ahli-ahli kitab Taurat ruhban ahli-ahli kitab Injil arbaba maranehanana geus ngangkat arbab jadi jelema purah mere fatwa ngan hanya kal fatwa nak bertentangan jeung hak nu jadi pertaosan kunaon terjadi harita para ahbar para ruhban anu kitab Taurat anu kitab Injil maranehanana bertindak jadi arbab mere fatwa ka manusia fatwana bertentangan jeung hak jawabanana di surat At-Taubah ayat 32 yuriduna ayyutiu nurallah bi afwahihim si goreng rek maruman cahaya Allah Islam di muka bumi ieu bi afwahihim ku sumut-sumutna hayangan poe jelema Islam tong nyala tong negak di muka bumi ngarah ieu dunia gelap gulita ku kakufuran ku kadoliman ku kamusyrikan hayangan pareng Islam mungeun Islam nangtung teh kitu tujuanna berhasil teu berhasil usaha para ahli kitab nu harita para ruhban para ahbar wayaqallah dihadang ku Allah dihalangan ku Allah illa ayyutima nurahu walau karihal kafir Allah tetap nyampurnakeun cahayana Islam tetap akan jaya akan cemerlang di muka bumi walau karihal kafirun sanajan jama kafir ngarewalu kumaha cara iya bakna Allah ngahadana Allah nolakna Allah karena upaya mereka lanjutkan At-Taubah 33 walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun pas tadi menjamu mukadimah lewat arsala rasulahu bil huda dikirimkan utusan Allah dengan membawa petunjuk wadinil haq mawa aturan anu bener nu disebut agama Islam liyudhhirahu supaya nemongkeun deui nu tadi disebutkeun ku para ahli kitab nu ti heula walau tadi hal kafir sanajan resikona dipikamewa ku jama-jama kafir jadi baheula dihadang ku Allah upaya ahli kitab kuno nurek maruman hak lewat diutusna Nabi Muhammad petugas Allah upaya-upaya jama-jama kufur anu erek nyumputkeun karena hak
anu erek mareman cahaya Allah Islam di muka bumi tetap mual berhasil dihadang ku Allah bakal disampurnakeun ieu cahaya Allah di muka bumi ieu sanajan dipikang waktu jama-jama kafir di masa ka masa di waktu ka waktu termasuk di hari ini di saat jelema rame hayang yuriduna ayubiunullah bermaksud dan mareman cahaya Allah di muka bumi ieu tetap bakal dihadang ku Allah mau berhasil upaya mereka di tengah-tengah manusia bakal dikirim ku Allah petugas Allah anu bakal yudhiroh fungsina nemongkeun ngadohirkeun hak ala dini kulli sanajan resikona dipikang ewa ku jama kubur jadi lamun nepikeun hak ngadohirkeun hak ke dipikang ewa ku jama kubur eta teh teu nyunah lamun teu dipikang ewa ku jama kafir da Rasulullah yudhirohu teh nemongkeun hak dipikang ewa ku jama kubur tapi ka disebatna ge al-Majnun Muhammad Gelo itu sanes bayangkan bu Nabi Muhammad lahir Nabi Muhammad diutus satu acan diutus mawa jadi geulian Muhammad al-Amin tina dibenci tina dipuji satu acan membongkeun hak satu acan ngadugikeun risalah asalna mah dipuji kumaha geus ngadugikeun risalah geus yudhiro geus membongkeun hak jadi dibenci anu asalna disanjung jadi ditalampung anu asalna mah waktu acan ngadohirkeun hak satu acan ngadugikeun risalah dipika cinta gelar Nabi Al-Amin orang terpercaya Muhammad kumaha geus ngadugikeun hak al-Majnun disebut gelo disebut tukang sihir disebut kahin disebut dukun hadirin rahimakumullah mengenal lebih dekat urang sing terangkan Nabi fungsina liudhirohu keur nembongkeun hak keur nembongkeun aturan risalah ti Allah anu kadituna harapan supaya urang langkung cinta akan Nabi ketika Nabi diutus ku Allah anu ieu teh padahal anugerah ti Allah nu kalintang agungna kerja mukmin terjadi anugerah kerja jama kubur mah naon anu kasorantu Nabi dina waktu Nabi nyana risalah Allah ngadugikeun risalah Allah cacian makian hinaan dina masa memperjuangkeun hak nyaah ka urang nyaah ka manusia supaya manusia papanggih araya dina wadah magfirah Allah dina wadah panghampura Allah supaya manusia araya isukan di akhirat dina darussalamna Allah tempat kasalamatan Allah surga aya di wilayah magfirah Allah isukan di akhirat surga Nabi berjuang Nabi berusaha aslinya ka urang ka manusia ngan ku manusia nu asli di pulang tai Kanjeng Nabi dakwah ngadugikeun hak ngajak umat manusia kana wilayah mardotillah rahmatillah naon anu terjadi pengikut Nabi dina waktu harita jumlahna nembe sababaraha tahun Kanjeng Nabi salami 13 tahun
di Mekah mungkin yang jalani 300 orang dakwah Nabi ngan eta 300 orang lamun dibandingkeun imanna jeung umat muslim di poe ayeuna gede keneh iman anu eta 13 tahun bedana di Mekah anu dibagi 3 Mekah awal, Mekah sani, Mekah salis 5 tahun sareng 3 tahun kabayang teu urang tong bujening anu sejen di saat Nabi ngadugikeun hak tong bujening anu sejen anu tepih keluarga ku anjeun paman Nabi Abu Thalib anu nyaah ka Nabi anu ngarorok Nabi bejana Nabi yuswa 6 tahun dikanjutkeun ku ibu da pupuh lahirna tos dina kaayaan yatim tegaduh rama dikantun ku ibu Nabi dirorok ku aki 2 tahun lamina aki ngantunkeun Abdul Muthalib ditembak dirorok ku paman Abu Thalib magi cek tadi diantara saudara Rama mung aya 4 anu masih menang Nabi diangkat putra ku Abu Thalib dek sedih kumaha dina waktos Nabi ngarugikeun hak anu sakitu geus iman anu sakitu husukna jalma-jalma narolak termasuk paman anu danten Rama angkat anu nyangah ka Kangjeng Nabi teu milu kana risalah anu dicatat ku Nabi bejana dina taun eta taun ka-10 dina kanabian Nabi dikantung ku pamanna dugikeun ka eta taun disebut amal husni anta Nabi al-Hasan tahun kaprihatinan tahun kanalangsaan ditingali pengikut Nabi disiksa-siksa diancam ku orang-orang Quraisy tejiga nu ayeuna ngancamna ge teu kagok sahabat Bilal turunan Habsyi nu milu ka Nabi disiksa dipoe di tengah terik matahari panasna matahari sahabat Yasir diborogod kana ontak jeung bojogna digugusur ku ontak dititah 4 ontak nepi ka sempal sampean Hubeb bin Adi pengikut Nabi gara-gara milu ka Nabi dugikeun ka dimutilasi jasadna mautna mengenaskan ulang Quraisy nolak karena risalah anu dicatat ku Nabi diarajak ampih karena agama Allah karena Islam termasuk pamanku anjeun Abu Thalib dugikeun ka taun eta disebut tahun kaprihatinan margi Nabi dikantunkeun ku 2 jalmi anu dipika cinta ku Nabi paman anu ngaroro bojo tercinta Siti Khadijah anu jadi lantaran sedihna dikandung ku Abu Thalib teu mawa Islam Abu Thalib teu kasarang ampih kana Islam nah eta dina waktu sakaratul maut Abu Thalib Nabi datang calik dipalih ka tubuhun Abu Thalib setan anu menjelema Abu Jahal calik dipalih ke caweun Abu Thalib Nabi nyaahna kanu janten Rama kanu janten paman dina waktu detik-detik sakaratul maut saur Kangjeng Nabi
ditalkin ditodongkeun kana cepilna ya ami faqul la ilaha illallah yakni kalimatun asyhadu laka indallah ai talkin teh nungtun ai urang ditu mah nalkin teh di mana maut mayit geus dikubur nyongcol di luhureun kuburan pajarkeun teh ditalkin ngacamprang di luhureun kubur teh hei anu di mana datang malaikat ka maneh tuluy nanya man rubuka saha pangeran anjeun jawab hek Allah gitu hei anu di mana datang malaikat mariksa ka maneh tuluy nanyakeun ka maneh wa ma nabiyuka saha nabi anjeun jawab hek Muhammad gitu nalkin teh pajarkeun ngacamprang di luhureun kubur padahal lakinu mautahum bila ilaha illallah talkin tungtun anu keur sakarat anu dina detik-detik kematian datang di antara dulur aranjeun kula ilaha illallah nabi nalkin ami pamanna sahur nabi ya ami faqul la ilaha illallah yakni kalimatun asyhadu laka indallah hei paman ikrarkeun la ilaha illallah hiji-hijina kalimat anu isukan abdi bakal jadi saksi di hadapan Allah paman umat abdi kumaha saur Abu Thalib saur Abu Jahal nemalan Abu Jahal di belah kenca ya Abu Thalib atarkupu an milati Abu Thalib hei Abu Thalib nah resep itu ninggalkeun agama Abu Thalib pira kudeui rek nenek tarek turut ka Muhammad budak kamari sore urang mah agama nenek moyang urang loba heula tong milu ka Muhammad eta mah aliran sesat agama anyar nu dibawa ku Muhammad mah urang mah agama karuhun we kitu ceuk Abu Jahal teh di belah kaduku terus we nabi nalkin nungtun ya ami faqul la ilaha illallah yakni kalimatun asyhadu laka illallah hei paman ucapkeun la ilaha illallah hiji-hijina kalimat anu isukan abdi bakal jadi saksi di hadapan Allah bahwa paman umat Islam dina hati Abu Thalib dititah syahadat nabi siap jadi sahid jadi saksi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalimatain dua kalimatna nabi siap jadi sahid jadi saksi Abu Thalib jadi maksud alaih nu disaksian waktu eta Allah jeung Muhammad maksudlah nu disaksikeunana keesaan Allah jeung Rasulullah Nabi Muhammad maksud nu ditransaksikeunana dititah syahadat ku nabi teh dititah ampih kana Islam dititah asup kana Islam eta Abu Thalib geletuk maut ala millati ammihi netepan kana agama paman nabi teu ampih kana Islam teu geuluk ka kanjeng Nabi bejana kanjeng Nabi sedih nu teu aya papadana can jelas bahwa Abu Thalib min ashabil jahil belah dawahi can datang panyare saurna Nabi sempat ngaduakeun dan Nabi Ibrahim ge sakeacan jelas bahwa ramana min ashabil jahil munut heula pangampura ka ramana Nabi nyuhunkeun ka Allah Gusti mudah-mudahan dicaang padahkeun atuh mun ceuk bahasa urang paman abdi Abu Thalib na guruduk teh wahyu lungsur intelijen Allah malaikat Jibril alaihi salam nyana wahyu surat At-Taubah ayat 117 maka ali nabi temenang keur nabi walalil mukminin temenang keur mukminin ayyastagfirul musyrikin mamentakeun panghampura ka Allah keur dosa jalma musyrikin walau kanu uli kurba sanajan karabat sanajan paman sanajan bapa sanajan indung sanajan anak sanajan pamajikan
majikan keur salaki sanajan salaki keur pamajikan temenan pikeun nabi temenan pikeun mukminin mamentakeun panghampura ka jalma musyrikin keur jalma musyrikin sanajan karabat. Naon sababna pangna dilarang? Sabab can aya dina wilayah magfirah Allah, can aya dina wilayah panghampura Allah nanti. Abu Thalib teh can aya dina wilayah panghampura Allah, mata Nabi dicaret mamentakeun panghampura. Matang sabda Allah di surat Ali Imran ayat 133, wasarimu ila magfiratin mir rabbikum, hai urang Cikuray wasarimu kudu buru-buru atuh aranjeun ila magfiratin mir rabbikum, kesalah ieu mah teu Ciparai Cikuray oh Ciparai jadi Cikuray itu enak keingkeun barudak. Salah eta oge. Keur ngeuneut-neuneut. Da bohongan teh cara nonton TV. Si dengdang we lebih ka jam 12 teh. Da eta sakitu umut-umutan masih kene dibeleh-beleh panon. Kumaha kana ngaji tadi anteu. Ari ngaji teh ibadah. Lamun jelema anu teu ngarasa nikmatna ibadah eta teh ciri moal ditarimana amal eta ibadah eta ku Allah. Man wajada samrata amali ajilan bahwa dalilun ala wujudi qabil ajilan. Sahajama anu karasa anu manggihan nikmatna ibadah eta teh ciri ayana ditampina eta amal ibadah ku Allah isukan di akhirat. Ciri nak nikmat ayat ke nikmat nak dahar mengetan ayat ke tuang mengetan tuang sugan gitu limut mengetan tapi nu ngaji masih kena ayat mengetan ampura ya malah ngomong ke nyarios kan. Sok kurang saurkeun laporkeun Abu Thalib. Abu Thalib teu mawa iman, teu mawa Islam. Sedih Nabi dicarek ngaduakeun ku Allah. Teu meunang mamentakeun panghampura keur musyrikin sanajan karabat. Naon sababna? Sabab can aya dina wilayah magfirah Allah. Mawi saur Allah wasarimu ila magfiratin mir rabbikum. Sok aranjeun buru-buru ila sinarpi magfirah teh di santri isi makan. Mohon magfirah teh tempat wilayah panghampura. Naon magfiratin mir rabbikum wilayah panghampura pangeran aranjeun di akhirat aya di dunia aya. Syari'u ila magfiratin mir rabbikum aranjeun kudu buru-buru kudu gagancangan ila magfirah sing nepi kana toritorial kana wilayah kana tempat pangampura Allah. Naon tempat pangampura Allah fil akhirah? Surga. Jannatun arduha samawati wal ard. Surga anu legana salega ukuran langit 7 jeung bumi 7. Eta magfiratin mir rabbikum fil akhirah. Tempat pangampura isukan di akhirat. Ari wilayah babendu tempat babendu neraka. Ngan ingat adunya mir'atul akhirah. Dunya teh eunteu akhirat. Lamun teh mah isukan di akhirat aya tempat pangampura disebut surga, nya di dunia eueuh itu wilayah pangampura Allah. Nya di dunia eueuh itu wilayah adab Allah. Isukan di akhirat aya Darussalam. Naon Darussalam? Tempat keselamatan. Naon tempat keselamatan? Surga teh. Di balik eta aya Darul Iqam, tempat siksaan di akhirat. Naon? Neraka. Adunya milatul akhirah. Dunia untuk akhirat. Di akhirat aya Darussalam, di dunia dia aya Darussalam. Di akhirat aya Darussalam surga, di dunia aya Darussalam wilayah teritorial keselamatan. Cenah di akhirat hayang papangi, hayang nyorang Darussalam surga, tapi di dunia teu nyorang Darussalam anu ayeuna wayahna mimpi meneh sare.
Nyimpi mana sare. Hayang papangi mah jeung Darussalam anu aya di akhirat. Sing kapangi Darussalam cicingan anu aya di dunia ieu. Hayang kapangi jeung magfirah mirobikum isukan di akhirat surga. Sing kapangi magfirah mirobikum nu ayeuna di dunia. Ampihan asupan cicingan wilayah magfirah. Di luar wilayah magfirah hirup ayeuna di dunia. Keur hirup geletuk pae haram dipamentakeun pangampura ka Allah keur dosana. Maka nabi-nabi waladina amanu ayastaghfirul musyrikin walau kanu uli qurba temenang ke nabi temenang ke mukminin mamentakeun pangampura pikeun musyrikin sanajan karabat rek keur hirup atawa geus pae temenang hirup keneh temenang geus pae temenang dipamentakeun pangampura keur dosa musyrikin kafirin. Namun sabab aya dina wilayah magfirah. Kumaha carana supaya aya dina wilayah magfirah? Surat Muhammad ayat 18. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam patakid tekadkeun ku hate naonana maknana. Fa'lam pakun ucapkeun kunaon kulisan naonana lafadzna. Paklam lakonan kunaon ku anggota badan naonana ketentuanana naon kudu diucapkeun lapangna tulisan tekadkeun maknana ku hate diamalkeun ku anggota badan ketentuanana walranana annahu la ilaha illallah tak nu kudu ditekadkeun ku hate diucapkeun tulisan dilakonan ku anggota badan kasorang kitu takare aya parentah pastagfir lidan bika pentak panghampura ka Allah keur dosa anjeun mun anjeun migawe dosa walil mukminin wal mukminat pentak panghampura ka Allah keur mukminin jeung keur mukminat al-ahya'i minhum wal amwat rek nu harirup keneh atawa geus maot sok pamentakeun pangampura pamentakeun pentakeun diri pentakeun batu anjeun oge bisa dipamentakeun ku batu disebut aya dina wilayah pangampura Allah Habibun Najjar Nabi Isa alaihi salam mutus 2 orang ke negeri Intokiyah. Hidup yang santri tingali dina surat Yasin. Nabi Isa alaihi salam mutus 2 orang. Arsalahu masnain pakat gabuhuma. Saha eusina Bules jeung Yunani. Diutus ka Intokiyah supaya ngajak iman ngajak Islam. Kukituna eta anu duaan teh Bules jeung Yunani sababiah nama mungkin ceroboh kapanggih ku kafirin para raja di mana di Intokiyah nu akhirna ditawan di panjara. Fa'azazna bisa disin tuluy Nabi Isa ngutus deui nu katilu dikuatan utusan jadi tiluan saha eusina eta nu katilu Yunani diutus ka Intokiyah. Ternyata ieu duaan ditambah saurang nu luar utusan Nabi Isa alaihi salam ka Intokiyah kapenak ku Habibun Najjar seseorang di pasisian kota anu anjeunna meunang hidayah di Allah. Saur Habibun Najjar laita qaumi ya'lamu bima ghafaroli rabbi wa ja'alani minal mukramin. Hayang teuing kaum kaula nyarahun bima goparo li robbi kana perkara anu lantaran datangna panghampura Allah alias wilayah magfirah Allah laita lamun kaum kaula nyarahun bima goparo li wa ja'alani minal mukramin kana perkara bakal jadi sabab datangna panghampura jeung jadi sabab datangna kamuliaan di pangeran. Nah Abu Thalib disebutna teu kufur
juhu Pak Lam, Pak Takif, Pak Lam, Pak Kul, Pak Lam, Pak Ma tekadkeun ku hate, ucapkeun ku lisan, lakonan ku anggota badan, teu kasorang nekadkeun hate, teu kasorang ngucapkeun lisan, teu kasorang ngalakonan anggota badan, kupur inkar. Ari kupur inkar eta anti Tuhan anu nyata di hati katut carita tengahku ayah pencipta. Kupur inkar kasorang batakin nekadkeun Allah aya, percaya ka Allah, percaya Nabi Muhammad utusan Allah, percaya ayana alam akhirat ngan sahadat mung jika Abu Thalib tadi disebut kupur juhud. Katutup kubur telain kaper nutup lisan tina ikrar, nutup hate lisan jeung lampah kupur inkar. Teka tutup hate nama ngan lisan anu kapar ketutup kupur teh tina ikrarkeun disebut kupur juhud. Ditalkin dituntun